Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wilujeng kasadayana murangkali kelas 2. Mudah-mudahan sehat sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kanggo pelajaran bahasa Sunda, mangga dibuka buku paketna halaman 52. Halaman 52. Anu mana dina pangajaran ayeuna tema nate hirup bersih tur sehat. Jadi sababaraha pertemuan kapayun bertemakan hirup bersih tur sehat. Temana anu berhubungan tentang kebersihan dan kesehatan. Sok dibuka buku paketna halaman 52. Regepkeuneun, perhatikeun. Nah, kudu diregepkeun, diperhatikeun. Sok dibaca. Cara hirup sehat. Nah, cara hirup sehat. Di dia aya carita pengeunaan cara hirup sehat. Harita parantos tabuh salapan wengi. Dadi masih keneh cindekul di payuneun TV. Kaleresan acara TV harita pikaresepeun. Gitu. Tamat acara nu hiji aya deui acara anu sanes. Sami pada pikaresepeun. Atuh kitu sareng kitu moal aya tungtungna. Eta soknya saparagraf. Pada waktu itu sudah jam 9 malam. Dadi masih duduk diam di depan TV. Jadi nonton TV. Kebetulan acara TV waktu itu sangat menarik. Selesai yang satu ada lagi acara lain. Sama-sama menariknya. Kitu sareng kitu, begitu dan begitu tidak ada akhirnya. Gitu. Ku emakna dadi tos diwartosan. Ulah sok ngabiasakeun mondok wengi teuing. Namung tara dipalire. Malah sakapeung mah dadi sok ngagoler mondok dina sopa bari nongton TV. Ku emakna oleh ibunya dadi suka dikasih tahu. Jangan membiasakan tidur terlalu malam. Namung tara dipalire, akan tetapi tidak dipedulikan atau tidak diperhatikan. Malah sakapeung mah dadi sok ngagoler mondok dina sopa bari nonton TV. Malah terkadang dadi suka ngagoler atau tiduran di mana. Jadi berbaring tidur di sopa atau di kursi sambil nonton TV. Nah. Tabuh opat subuh, Bapak mulih ngaronda. Barang ningali dadi ngagoler payuneun TV. Atuh regeyeng we dadi dipangku dialihkeun ka kamar. Teu aneh upami dadi sok gugah rada siang. Tabuh opat subuh Bapak mulih ngaronda. Jam 4 subuh Bapak pulang ngeronda. Pas lihat ada dadi sudah berbaring tidur di mana depan TV. Atuh langsung diangkat, digendong oleh bapaknya, dipindahkan ke kamar. Tidak aneh lagi kalau dadi suka bangun siang.
Nah, emak cek emakna, nah cek ibuna. Dadi gugah kasep, dadi bangun sayang ataupun ganteng, geura ibak pan bade sakola. Emakna dadi gugah kasep geura ibak. Dadi gugah kasep geura ibak pan bade sakola. Harese pisan dadi bade gugah teh. Karaosna mastaka lieur soca hese bade dibentakeun sareng awak karaosna laleuleus. Atuh hing we dadi nangis bari ohek-ohekan utah muntah gitu nya. Atuh bujeng-bujeng sakola bade ibak ge ngaraosieun ku cai gitu. Emak tah jadi kata ibunya gini, dadi bangun gitu ganteng cepet mandi kan mau sekolah. Nah, harese pisan dadi bade gugah teh susah banget dadi mau bangun. Karaosna mastaka lieur soca hese bade dibentakeun. Yang kerasa itu mastaka ataupun kepala itu puyeng lieur. Mata soca teh mata tidak bisa dibuka, susah dibukakeun. Jadi ngantuk. Sareng awak karaosna lalus dan badannya terasa lemes. Karena apa? Banyak begadang. Atuh dadi menangis, bari ohek-ohekan utah sambil muntah-muntah. Atuh bujeng-bujeng sakola, jangankan sekolah, bade ibak ge ngaraosieun ku cai, mau mandi juga takut sama air gitu ya. Nah, emak cek emak teh kumaha? Ibunya. Nah, tah kitu ari malina andalajo TV teh dadi gitu ya. Karaos. Nah, begitu kalau terlalu eh, berlebihan nonton TV sampai malam-malam. Nah, kerasa gitu kata ibunya. Ayeuna mah ka sakola ge panjanten males, da awak teu raraos. Sok ayeuna mah istirahatkeun, matak kedah nurut ka emak. Sekarang mah ke sekolah juga jadi males, sebab tidak enak badan, awakna teu raraos, tidak enak badan. Sok ayeuna mah istirahatkan. Ya, sekarang diistirahatkan, mata kedah nurut ka emak. Makanya harus nurut sama mama, sama ibu, sama bunda. Ya. Atuh dinten eta mah dadi teu tiasa mios ka sakola waktu. Jadi waktu itu dadi tidak bisa berangkat ke sekolah. Mios teh apa? Mios teh angkat atau napi berangkat. Da teu raraos awakna karena tidak enak badan. Ku bapa dipangdamelkeun serat kanggo ka sakola. Bapaknya membuatkan surat untuk ke sekolah bahwa dadi tidak enak badan, jadi tidak ke sekolah. Nah, di dia aya kamus. Nah, jadi percakapan anu tadi atau napi cerita anu tadi cara hirup sehat pami aya istilah anu teu kaharti tah di dieu nya. Aya kamus alit. Parantos sama dengan sudah. Cinekul duduk diam dan sebagainya. Nah, ayeuna halaman 53 anu B sok dijawab pananya. Ngajawab pananya sok tah dieusian ayeuna mah.
Nuju naon dadi tabuh salapan wengi teh. Nah, sedang apa dadi jam 9 malam. Ayo, sedang apa? Nuju naon? Nuju nonton TV. Naha makna dadi jengkel. Kenapa ibunya dadi jengkel? Yo, kunaon? Sok diisian. Tabuh sabaraha dadi masih keneh cindekul nonton TV jam sabaraha tah dadi masih di keneh cindekul nonton TV jam sabaraha. Saha anu ngalihkeun dadi bobo ka kamar? Siapa yang memindahkan dadi tidur ke kamar? Sok diesian. 5. Kumaha kaayaan dadi balukar tina nonton TV nepi ka peuting? Bagaimana keadaan dadi akibat dari nonton TV terlalu malam? Sok dieusiannya latihan. Ditulis ku pensil. Jadi perhatian gambaran. Jadi kalau masih kecil jangan suka begadang. Kalau nonton TV jangan terlalu larut malam sampai jam 1, jam 2 sampai subuh, jangan ya. Cukuplah sampai jam 9 juga sudah tidur. Gitu ya. Supaya besok bisa beraktivitas lagi, belajar lagi. Kalau main game jangan terlalu lama, cukup 5 sampai 10 menit atau 15 menit, sudah jangan sampai berjam-jam. Lebih bagus dipakai buat belajar ya. Tetap jaga kesehatan, jangan sampai sakit, dan tetap belajar ya. Untuk pelajaran bahasa Sunda dicukupkan sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.